Dedek-dedek kalau kangen doa ke pangeran. Leweh deh, Gusti. Mugi-mugi abdi teh sing seueur nu mere. Ih. Cik. Dek naroskeun ari maneh menta ka saha? Ka Allah. Ya la qalbin, ya la qalbin sururuhu kad tawala. Minung inyong barang batur cek Islam kumaha? Goreng. Deka pangajian nginjem tiung. Cik nginjem baju. Deka onangan cik nginjem cincin. Nginjem gelang. Nginjem sepatu. Tuh. Aya leuwihna nepi ka nginjem pamajikan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nginjem pamajikan batur. Aya nu nginjem salaki batur. Saking geus kubra alam nginyeum di zaman kiwari mah geus lumrah we alam lah we eta mah geus alam nginyeum matak sagala rupa teh bau hutang we bau hutang dan baju bau hutang bus ka imah lomari bau hutang kursi bau hutang TV bau hutang bus ka kamar kasur bau hutang ya kasimut-simut bau hutang Allah Masya Allah datang teh ka dapur panci bau hutang kadel bau hutang sagala bau hutang ka kompor-kompor bau hutang. Alamna meureun ieu teh. Kieu alamna. Padahal dina ajaran Islam mah teu kan? Teu hade. Ari ajaran Islam kumaha? Apan ajaran Islam mah hate teh kudu selalu hayang mere. Nah, yang dibere. Teu kan? Dedek-dedek teh kalau kangen doa ka pangeran. Leweh deh, Gusti. Mugi-mugi abdi teh sing seueur nu mere. Ih. Cik. Dek naroskeun ari maneh menta ka saha? Ka Allah. Ai maneh yakin Allah teh maha kawasa? Maneh teu menta kieu Gusti abdi teh hayang seueur mere. Lamun maneh yakinin Allah teh rek mere, Allah teh beunghar, Allah teh kawasa. Nah maneh teu minta kieu Gusti abdi teh sing tiasa seueur mere. Da moal bisa mere mun eueuh bereuna. Bener henteu? Rek barang bere mun eueuh bere bikeuneunana rek barang bere moal. Tambeureun keteh. Urang teh di mana diijabah ku Allah teh urang teh ieu dijieun saluran ku pangeran dijieun agen urang teh ku Allah teh dijieun distributor ku Allah teh ojol ditamrukeun rezeki teh ka urang urang terus sampai sapeuting teh teu eureun tokecang barang bere we nu fakir dibere miskin dibere yatim dibere ti dulur nepi ka tatangga deungeun-deungeun terus mikanya we satu hewan kabeh kan ngabangun masjid milu ngabangun pasantren perjuangan para ustad didukung kitu teh sehingga di daerahna minimal eueuh fakir miskin anu kalaparan di daerahna eueuh anu boga hutang kasusahan di daerahna kitu kan eueuh anu lemah tertindas karena dibelaan kan di mana eta bisa barang bere ti Allah. Kumaha dongehna eta make jeung bisa kitu? Apan abdi sok menta ka Allah, Gusti abdi teh hayang seueur barang bere. Teh. Ya kalau ka hayang dibere. Atuh dibere mah hayang dibere mah sangsara. Hartina secara tidak langsung menta sangsara. Gusti abdi sangsarakeun, abdi fakirkeun. Kitu kan? Ameh dibere kunu sejen. Kitu pihartieunana teh. Kartin teh ka urang. Pira ku teh arti. Tuh. Ajaran Islam mah ieu lain ajaran menta, ajaran mere. Ajaran Islam mah lain ajaran nginyeum, ajaran nginyeumkeun. Teu kan?
Sing. Ya ajaran naon? Ajaran Islam. Pahami ku urang sadayana. Hayati ku urang. Allah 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 Allah. Numawi lamun jalma ninsafi kana ajaran Islam, ngajalankeun ajaran Islam nu sabenerna zahir jeung batina, menta ka Allah, gitu kan? Hayang berakhlak kalawan akhlak Islam, maka pasti ku Allah ieu jalma dijieun agen, dijieun distributor. Numatak para wali-wali Allah tah anu bisa ngamalkeun kana ajaran Islam. Nu ngadoana ka pangeran teh hayang bisa mere we ka balarea, tingali para wali Allah tos maot oge didegdeg ku sararea. Di alap barokahna ku sararea. Geus maot eta teh nepi ka ngabeungharkeun tukang parkir, ngabeungharkeun tukang tasbih, tukang foto, tukang baju nu ngajejer eta di pamijahan. Di para wali songo, di ditu di pribados di Mahmud, gitu kan? Di karuhun pribados berang beting 1x24 jam teureun anu jarah rame di kuburan para wali maya. Masya Allah terus saya mere para wali mah geus maot oge nepi ka pamarentah oge kagungan pemasukan dengan aya bangke wali mah kan kerotos hirup wali mah dipajeg umpamana nya disuhunkeun pajakna mere teu disuhun ge mere we tuluy geus waktos maot wali mah kitu geus jadi bangke mere we tuluy sok tingali sabaraha penghasilan pemerintah ya tina parkirna wungkul tinu ziarah wungkul bayangkeun sabaraha keuntungan nu boga bus numoga mobil anu dianggo kunu jarah sabaraha penghasilan tukang dagang malah produk ieu teh lain produk muslim kapung-kapung mah lolobana mah produk kafir nepi ka payu sabab dibelian kunu jarah bener henteu tuh gara-gara naon gara-gara aya bangke wali. Bangke wali mah kitu geuningannya. Da wali mah atuh da cita-citana palai masihan wae. Para nabi kitu, para rasul kitu. Ieu rahmatan lil alamin.